Semoga Allah selalu membimbingmu, dan biarlah angin menuntun langkahmu. Pepes nanti, Bu. Eta pepes ayam. Ya. Pedesan entok. Ah, iya entok. Gede. Entok. Oh. Lekam. Ah, kan bos. Tinggal ya, rumah makan nih. Ya. Watkins Longgi rumah makan itu tinggal nih. Tadi, Bu. Tayo yang itu rumah makan naon, Bu? Cirema. Oh, Cirema. Oh, menikin Longgi itu di Raka. Mohon. Oh. Iya sama naon ya? Sambal hijau, Pak. Sambal hijau. Sama naon? Ini pasti top. Ini rumah makan Ciremai. Di dia ya gunung-gunung Ciremai. Mudah-mudahan we urang ngajodoh ka Ciremai. Amin. Oh, jodoh kan Ciremai kan teh jang sama awewe mah. Nembean mama kade. Nembe ketemu sama ibu cantik. Mudah-mudahan kayak kade deh. Ah pasti abdi sering bu kade. Tenang. Aduh, bosnya siap bu. Nuhun bu ya. Ya katingali rawasna bu, kok abdi berdiasaan ya. Mau diasaan bu. Bu abdi nuang sayur entok ieu panghebat na namanya. Oh. Hebatnya. Nuhun Bu. Entong Bu abdi mah tos panas. Tos keur dipanaskeun deui. Tos panas geus dipanasan di kunu karariu. Hayang meledak. Nuhun Bu ya. Nuhun Bu. Oh, mana bener. Pokoknya mantap. Enak. Asli. Enak, Pak. Rombongan dia teka bagian darinya nah. Neng si madu. Nah, jangan lupa, tapi dia mah madunya sudah buat suaminya, tidak untuk yang lain. Ini kita hari ini bareng. Wo, oh, jung yo yo. Lamun di Ciamis boga hubung edan. Oh di Purwakarta ge moga kades gelon. Iya, sini. Am sini Om. Lu sekarang pamajikan batur lah deketan. Kaitan deui lah. Ya. Gua edan. Kamu berik, kamu berik mah tuh. Ya. Ya, bagaimana persiapan menghadapi kubu edan? Ya. Aduh, bercanda si persiapan pun ada. Persiapan, persiapan. Kan asal lama kan lu terkenal teh kubu balu, kades balu, ya. Balu, kades gelo. Ah, ya, akhirnya ngalaman kubu edan. Oh, mah ya, atuh ngomong nggak kubu edan ya, rek datang. Rek mau datang ya. Kawan kubu edan itu nya. Kubu edan. Kawan, aing rek datang kubu edan. Kades Balung. Ngan bedana ari ku edan mah pamajikanna teh nempel. Babang urang geus di heula. Ari Kades Balung mah jeung pamajikanna keur pabaeut baeut. Aduh, biasa lah hirup mah. Gitu. Ai salaki mah menang lomba salahna, pamajikan mah teu menang aya salahna. Eta egona lalaki. Bener teu? Bener. Ai lalaki mah wajar. Oh, ulah temenang tuh, temenang di dia ngomong nasi. Ulah mah mau urusan pribadi nih YouTube aing. Ulah mah mau kenyeri ke YouTube aing, geus cukup kenyeri aing. Jadi kumaha yang nama Manggul Bias masih kayak itu? Masih keneh. Oh. Aduh, Manggul Bias keluarga masih? Masih. Terus iya sepatu anyar?
Bapak merek bapak dia, pemerintah. Ini sepatu nah, pemerintahan raja. Aku dan teh bedana hiji ku edan mah pake sandal 40.000. Hari mah malu, sabaraha eta hargana? Pamere eta ge. Pamere bapa. Ke sabaraha meulina? Moal heran. Sia disebut korupsi deh. Apa duit ti aing? Heeh. Aya 1,5 juta. 1,5 juta. Oh, 1,5 juta. Aduh, bagaimana perjalanan dari rumah sampai ke sini? Teringalkeun ya tadi. Beuteun di jalan. Katanya ada jengger utah ya? Oh, waduk saan, Pak. Beser, Pak. Di tol, Hengki. Ah, dia emang ngapain jangan. Tuh. Cada sari. This one. Bener, tadi ngadengnya cenah ya, utah. Mohon, Pak. Ayah kabar, tatoan, preman, kades preman, tapi naik travel. Utah. Aduh. Lain utah, Hengki. Hayang Kiing anti hareureuyan. Hayang Kiing ti mulai Subang. Jangkung gede. Kumis kandel. Leungeun tatoan, naik Grab ongkek. Amari geus cepongan maneh. Heeh. Nyawer. Heeh, di kabagian. Di kabagian rame. Kaburu bubar. Rame teuing. Jam 12 geus bubar. Oh, teu rame berarti. Heeh. Aing teu boga duit. Hari ieu mah kayaknya ditakeun buka duit. Ari hutang mah sih mah cadu mayar. Tapi lamun bajidor mah jual sama hobe. Gawai duitna. Jadi setiap daerah tuh punya khasnya masing-masing. Pasti aya edan, kades, gelo. Oh, aduh, lawar hati. Dagoan aing. Dagoan aing. Lamun panco jeung ku edan wani. Hayu. Sok kira teh leungeun deukeut kana tuh. Panco. Wah. Masih geuna leuleus kitu? Leuleus. Leuleus kitu. Teu sare penting leuleus mah. Lawon. Bakal eleh urang. Bakal eleh. Ulah aya. Kamu nengke di itu hayu. Oh ya, ada ya hulu malah akan dibuka ya. Aya rasa jadi lamun kades gelo ya, kades belum gelo. Di mana kekuatannya di dia? Layang jamu sekali masak dah. Oh di dia. Di tundana, di umbun-umbunan. Lamun di muka umbun-umbunan gunung itu sagara bedah. Aduh lalawara teh. Jeung pamajikan ana can sare bareng can. Can. Gunung keneh. Ulah. Gerarukun. Kenang doma. Apan geus jang jadi kabinkeun terakhir ku aing moal. Ye deui. Nah ieu naik jadi dewan teh ya gerakanana kumaha? Gerakanana halus. Cuman karurah balung mah rada ngajauhan. Nah sababna? Sini peta duit. Tapi wargana nu geus dibere duit 5 juta geus angencan. Isukan bingung. Lain. Kawin. Oh, kawin. Oh, suka tuh balik teh anu di itu teh. Heeh. Itu wargana anu diubaran kan? Anu sukuna teh lumpuh teh. Geus bisa naon ayeuna? Geus bisa nangtung geus bisa. Geus bisa nangtung, ya kan? Jalan masih kena di ieu, nanti di Boyong. Di Bandung, di Boyong, tapi geus aya perubahan. Iya. Di berobat di Paris teh geus aya perubahan budak teh. Iya. Kayak minggu balik. Jasa saha eta? Ya jasa dewan, dewan wawan. Oh, dewan wawan. Nah, dewan wawan. Pemajikan ya. Gelis. Gelis. Rukun. Susis. Naon susis? Suami takut istri. Oh, suami takut istri. Dikawal wae. Ele kudu rabalung mah terdikawal. Panjil mah lamun lauk mah lauk koi. Cicing dikobakan. Ayo capluk, capluk, capluk. Bayu mun lauk, lauk naon? Mujaher. Mujaher. Lauk jaruk sama betok. Nepang buat. Pokoknya buat kuedan. Nah, jagoan ieu. Kades gelo, kades balu. Tukang bobok, tukang tarok. Ngan kapahung di jero rok. Itu sayur naon ngaranna teh?
pedesan entong. Oh, pedesan entong. Halus ngeunah pisan. Pak, punten abdi kagungannya. Coba deh di kenang-kenangan. Ieu teh naonna? Bos. Hitung-hitung. Ya bosna. Alhamdulillah. Ya istri. Mohon. Ya karyawan. Ya karyawan nu mana? Ya karyawan. Nah, ieu jeung ieu siga dilanceun. Oh, nah ieu. Oh, ayo itu. Ayo di lipen di mana di lipen? Tinggal itu di kutek. Istri seberapa hiji? Hiji pak. Bapak mah berarti nggak apa itu tara nyangunya. Dahar ngilu ka dia. Nah bapak mah hirup teh. Dahar ngilu ka warung. Udah ngebutkan besar beas teh. Oh, alhamdulillah. Rame wae ngalinter rame wae. Alhamdulillah. Besok urang kene. Ya nggak ada. 24 jam pak. Jadi 24 jam pak. Terus muter. Muter. Pami. Ayam. Bebek. Oh itu bebek. Coba di nyanak ya sakit. Itu. Ya digoreng di sana ya. Bebek. Kada yang nyebut bebek pula di kiosk. Ya. Ya. Bebek. Bebek. Lemon di kiosk. Bebek. Ayo tuh ya ini udah harga bebek goreng. Yang ada bebek goreng. Bapak kagungan bebek di mumi. Gak duit ah. Oh, iya. Raos tuh. Alhamdulillah. Sok di. Legit. Hah? Oh legit. Sok di kecapan tuh rak. Ya teh nggak berhiji. Ya teh hijina sabaraha pami meser di dia teh. 25. 25.000. Sapotong kia. Jeng sangu. Ya mangga ada nasi 30. Oh, sarang nasi 30. Jadi makan satu paha bebek, ya kan? Dengan nasi 30. Ya. Murah. Sebab lamun paha make. 50.000 teh make samak. Bener tolong. Bener. 50.000 make samak. Pakai kasur 150. Sap bungkus ya. Nah, ningali mainnya YouTube, Pak. Aduh. Atur nuhun pak. Yo, alhamdulillah. Ibu kenal kah dia? Tak, ibu kudu kenalan. Iya teh. Kapungkur teh. Iya teh. Mirang Wartos. Oh, yo, Kades Balung terkenal. Iya teh Jagger. Ya kan, Jagger bu. Pokoknya lah pun kula laki mah ku garong, ku rampok. Teu sieuna da babaturan anak. Aduh. Pamajikan taluk. Ku pamajikan taluk, lewe. Sare di karang domba. Itu benar. Sare di karang domba. Karang domba. Jadi lamun punung tiba majikan sare di karang domba. Gagal. Ya saya yang dipatah cenah ya. Ayo ayo ayo. Ayo datang Kang, bareng Kang. Sip. Kayak bebas. Yo, bayar yo. Oh. Ini pasti tuna. Sekali ngudar 1.5 juta. Oh, luar biasa. Kamu ke sukses. Sukses Pak karyawan. Yo karyawan. Karyawan. Bagi-bagi. Terima kasih. Terima kasih Bapak. Ayo. Iya bos Abdi, iya bos Abdi. Kadia Ciwareng. Bos kan. Gedap. Iya bosna. Bos Abdi. Istrina bari nyalon dewan. Tapi luasa nyamin nunanya teh. Regina Mulia Dwianti. Wow, Regina Mulia Dwianti. Jadi dulurna Dedi Mulyadi. Mulyadi. Regina Mulia Dwianti. Dapil 2 Purwakarta. Kemarin teteh sering teteh no tuh kan dia. Bulan? Sering teteh. Tuh buka teteh. Pak, ulah nganya nyeri abdi, Pak. Jeng teteh enak adit, Pak, ulah nganya nyeri abdi, Pak. Kasih ingung abdi ku bapak ya. Teh kita. Aduh, maka pokok batur. Bapak nyinggung abdi. Kasih ingung ku abdi ku bapak, apa jarakin abdi nyeri teteh. Neme nyeri teteh. Eh teteh nggak nyeri. Abdi teh, nyeri ku teteh. Jangan jatuh bapak, jatuh keras. Eta mah gosip ibu. Ibu terang pibojoan abdi. Terang. Kadie ku abdi lebih jakeun. Ibu engke antosan nya 100 bulan November tahun 2024. Iya. Mungkin aya ketua PKK Provinsi Jawa Barat tah eta pamajikan aing. Engke tapi engke.
Kade yang ke presiden reksaha di dia. Prabowo. Sami. Ya. Sami aku. Jadi lamun resep kada dari Mulyadi kudu milih Prabowo. Iya. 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 Maju terus. Beres kan? Lunas. Eh haya mana bebek? Pas digoreng. Atos, Pak. Iya, siap. Hatur nuhun. Hapunten. Mudah-mudahan sukses Pak. Karamekeun. Hatur nuhun Bapak, insyaallah Bapak kedah dia deui. Kedah. Anak terakhir. Insyaallah. Abdi ge pipo jeun abdi teh di atawi saya. Insyaallah. Di puncak Gunung Ciremai. Ibu pamimpin abdi ke Kapayun, mujanten ketua PKK Provinsi Jawa Barat di puncak Gunung Ciremai. Dilarian. Hidup. Itu ke saya ada ke rumah makan Ciremai. Bapak ya ngiring anu longsor teh kamari? Ngiring. Oh, kenging bantosan. Kenging. Heeh, Bapak di mana ngabangunna? Tapi teh, Kak. Mohon Bapak ngabangunna di mana? Di ada sanes anu abdi, nu usaha tetangi. Anu tetangga Bapak mun teh longsor. Ada ieu bumi abdi mah. Oh, Bapak bumi Bapak ngabangunna di mana tetangi? Ieu meureun panggali dia geus di Paliwetan. Oh, ieu teh acan ngawitan ngabangun. Teu acan. Nembeng ngaratakeun. Mohon. Bapak itu ngebangun nama. Ah, ada iya kan ngunaun iya? Panyangeran ti dia. Panyangeran mohon, cing. Ngebangunnya di mana? Di Palistongo. Oh iya di dia. Mohon. Iya sabara bumi ngebangun di dia. Berenangan sabumi. Oh sabumi. Sabumi ngebangun di dia, sapali itu di lebak. Sapali itu pengetan. Terus ngawitan ngebangun tak, Chan? Nuju. Oh nuju. Terus, nah terus jangkung gitu. Iya sok atuh. Mana tuh? Oh di lebak di situ. Oh tapi terus ngawitan ngebangun atos. Mohon terus. Atos. Anu ceket posko we pon. Oh, Bapak bagian kuli. Mohon. Sabarasa dinten dibayar? 8. 8 naon? 10. 80. Ladennya. Mohon. Oh, gitu. Ya sok atuh. Yuk, yuk. Apa memang faktor fisik yang lemah? Sini Pak Balungnya. Atau memang karena pengaruh ada yang pakai minyak nyong-nyong? Atau cepat ambuan gua apa gak? Depok. Buset anda. Jadi Depok tuh pakai minyak nyong-nyong? Aduh. Masa kades punya besannya pengusaha sukses pakai minyak nyong-nyong? Ambuan baik gua apa mesti bohong. Jadi liar? Liar. Apakah mutah. Bapak harus pindah ke mobil? Pindah ke mobil liar, kita balikin mah. Mobil atau wae? Buat, aduh. Bahkan nu Alphard, mah. Wow. Kalau Alphard tuh bisa wudun. Jadi badan boleh gede, tapi sama minyak nyong-nyong liar. Dia hanya takluk oleh dua. Satu, minyak nyong-nyong. Dua, nyonyo-nyonyo. Bogana jeger di dia ya kak orang yang bawa langsung sih lo langsung sih ya aing mah kadangan si Dedi mah aing geus aneh aing mah teu aneh jujug peledak we ka dieu aing cekeun anu betul tuh Dedi aing luhur anjir aing ceng teh teu ngabejan ta ieu mentak aing geus aneh anu lah naon ya wah ah, yang mana udah abring-abring ke budak, woy. Kang Dedena ayo di, wow. Bulung, naon ngara teh. Kerengora pernah gelut ke? Pernah gelut ke kerengora? Wah, lain gelut deh, aing iya, atuh. Wah, nih atuh. Ayo, nanti diadukan panco. Wah, siap. Makan sari. Mungkin di iman. Iya, nah, guys, ayo di dia deh. Anehnya, aduh. Kan ini antep, nah, guys, biasa ya. Guys, biasa ya. Ampun,
Ya kenalan atuh. Kenal atuh. Nah, nama aing nu gelo el nu gelo aing. Edan. Tah aing Edan. Ku Edan kades gelo. Kades gelo. Sarua kawe pengalaman. Buka ke buku juru kawih teu? Hah? Buka ke buku juru kawih teu? Tuh teu kosi. Boga ireng. Kosi buka ke buku mangan lamun ngemprut kosi. Aduh. Elek. Ngas ayeuna mah sarua jeger. Nyato sarua pernah jadi playboy. Pagelis-gelis salingkuhan. Wah. Elek. Ulah di kono pomero. Nah, aing kamari meunang apa nu geulis? Anu kadeuleuyeunna tah. Dina heuh. Dirinya mah nyebutkeun ngemprut tu anikan ka wewe heuh. Wanikan asupkeun ka nu YouTube ngomong ngemprut tu anikan. Wani teh sing ngomong nyebut ngemprut di YouTube. Eta ya. Ele. Wani teh nyebut ngemprut kitu. Aduh. Aing geus sakieu wae wae. Ayo na iman itu ke seklapi lain itu. Oh, ke seklapi itu mah. Ngos, aduh. Tanggal itu? Ngos. Ah, aduh. Oh, gampang. Nu penting mengesuan nih amprok. Pengalaman, kaparawan seberapa kali? Wah, loba. Aranda hungkul lobana. Oh, paraon itu ngerasa RT-un mah. Nah, ini sih ya, halo. Gen wae jaman baheula ya aing mah. Oh, kaparawan seberapa kali sih, Alung? 13. Ari kawin. Ari sa RT seberapa hiji? Eh, geus 60 tah deuleuh. Dia 13 dikawin, dirinya dikawin teh. Aing mah loba nu dikawin lamun hanteu. Timuruan teh ka pamajikan. Nah, ka pamajikan Timuruan teh. Hanteu teh nyaho. Siapa Timuruan sare di karang lobong. Aing. Aing ingat wae. Ngawakilan Purwakarta sia teh jadi kades edan sia kunaon ele. Pokona mah pengalaman aing nu kieu teh komo kas aing. Halo, nyengir Kang jadi ge aing ada ge kitu mah. Anjing edan nya. Bener-bener edan. Ieu ikat butut geus dipake di wae. Iya, iya teu senina euy. Oh, senina teh. Aduh, ieu teh. Tah, buka geus kieu aing buka mah. Buka, buka. Iya geus anyutnya ukurannya sabar senti. Ayah urunan 14 cm mah. Heeh, ieu sabaraha? Eh, di bae. Tah, ieu teh kamemeut aing teh euy tuh jeung baju teh tuh. Jadi ciri khas aing mah ieu tah. Heeh. Pangbututna. Coba janggung gede, Pak janggung, janggung saha? Janggung sia. Janggung. Aing janggung geus sia mah janggung mubah, babal. Janggung mubah. Janggung mubah ele anjing. Aduh. Aduh. Balas atuh mah janggung. Ele ku ieu tah. Yes! Yes! Ngomong, dulu aing mah juga goromolan ya. Anjing dong. Juga goromolan anjing. Ya mah, ya mah banget para rejet. Tapi kawewe payo. Payo, payo. Si iyo kabogona juru kawin di Sumanggoli. Bahkan tegap legen jang jauhkan kawas aing mah. Boga aing ya. Boga, jang jauhkan. Kasian aing si pucuk kadung sataru numatak. Umar numatak hayang sasawek numatak mewek. Ciwit numatak cerik jika iman anggap adag-adag. Kalau luar yang cakup mangka welas, mangka asih ke badan awak. Jang jauhkan aing anu mampu ya mas. Anak aing anak asih manis asih asih nyai mana sono kasih denok. Getek hate hayang merek sok berean sok bikinan. Curuk aing nangtang imut jari jin nangtang seri. Di dalam tinggi gerengik di tukang lenyang diharap siap sing welas asih ke aing sorangan. Balas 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 Siya kanjutna leutik apa gede? Leutik. Leutik. Aduh, leutik. Heeh, situ. Yo. Heeh. Pas ngieu. Anjing. Jeger ge. Aya acara naon anu penting? Bapak. Naon? Bapak ulu. Aya acara naon? Aya ibing, esa wing. Aya naon? Ibing kira ibing. Oh, ibing. Ibing naon? Ibing esa. Ibing pencak. Bisa. Pencak kita lu nganteng di pasar ya. Oh. Jager itu. Jager pasar. Tato nagan mut, tato nagan. Tato tempo. Oh. Wah,
atau nage ele. Oh nu. Eta mah dicirian, Pak. Misalkan upami leungit gitu, kan sok ka mana wae ka Jakarta gitu. Jadi dikembalikeun ka ieu gitu. Aya cirina bener. Oh iya. Alus dan emang. Oh. Mantap. Ya. Mana eta boga pamajikan teh dah? Nah, ditanya ku. Aya. Aya. Usaha Bapak naon? Lain sia mah. Mana boga pamajikan teh? Aya. Di mana? Emang. Awe kokok sia mah palingnya sakali kokok. Amit awe kokok. Eh, Dis, poho. Di dieu. Kadis ya. Aduh. Kadis saya teh pleng teh poho ye ka pegatku ye ku kuwu. Oh iya. Kadis pariwisata ya. Waduh. Wo, nek dibere program belanja pariwisata. Ngomong atuh ka kepala dinas sok. Butuh naonnya euy. Hiburan. Tah ayeuna Bordak itu teh arek ngabentuk itu tempat. Oh, ya, jadi kesenian teh erek digalakkeun di desa Saguling. Lantaran Saguling sagala seni aya. Ulah digalakkeun atuh bareng kabur kabeh. Di bageuran pencak silat aya. Tuluy wayang aya. Calung aya, reog aya, komo kacapi mah aya. Ayeuna tempatna aya. 500 bata tempatna. Tah ayeuna besok teh dibentuk panitia. Jadi masyarakat ieu teh hayang. Jadi tah hayang naon hayang maju. Jadi mah geus aya sagala kan. Geus kumplit sagala. Ditambah ieu luar biasa. Oh hebat. Gitu. Ya kepala dinas dibantuan programna. Jadi rek kabentuk besok kan di diunang bisa datang ke. Aduh hebat geus. Pak Sep onang lah rek Karyung. Alumni ya. Rek Karyung Padepokan. Merepokan naon. Datang ke liwat geura tempo. Pencak. Pencak silat. Bisa pencak gitu. Bisa. Engko aing terus. Long cobaan lo. Iya, beda pan ari ieu mah tukang guyon. Ieu mah serius wae. Saya jadi jeger teh kudu bisa guyonna. Zaman ieu mah jegerna kudu entertainment. Apaan hap jadi ipongan di dieu sok. Harus joget. Lamun geus dileangan pasti galak. Kira-kira. Ngan jeger teh haeok ieu. Entu. Mana? Tuh. Ini kan ayah hoki tuh jika tak ini cak logak itu. Anjing apa litak? Hei, Kang. Ayo bata. Ya. Kalau kasih terakhir. Abdi bencana. Oh gitu nun. Alhamdulillah. Oh gitu abah. Imana nges dibangun abah? Tujuh. Kudungan nuhun kan ke Pak Prabowo. Anu terus ngebantosanana. Sok. Bapak nuhun ke Pak Prabowo. Sok. Atur nuhun Bapak Prabowo. Merentas nyumbang ke abdi. Beribu-ribu terima kasih. Jadi Presiden. Jadi presiden. Pokoknya gitu. Mudah-mudahan ya menjadi presiden. Amin. Iya siap. Pokoknya abah sing cager. Ya. Kayak imah anyar ulah poho sinini sarean. Girinis mentaskan bentang peting nun dan pani. Lebatkan terkencang neang wanci pangharapan.